waduh sore lagi makan Jam sebelum lain lempur sorenya kemarin di berang kemana lempur mana di ujung itu toko serba sudah bisa kan toko boneka ini sepatu Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasarruful abdi ari popolahanana popolahana hamba sahaya yakunu nu kabuktian itu tasarruf tapi dimatihi dina tanggunganana si abdi eta yutba'u diikuti naon bi tasarruf tidak atako di mana-mana merdeka jalmi-jalmi anu disengker popolahana teh budak leutik anu gelo anu sapehnya anu sapeh anu muflis anu gering terus hamba sahaya teh dapetik sapeh muflis nu gering hamba sahaya enak hamba sahaya hamba sahaya kumaha popolahanana lamun popolahanana tanggungan mah lain anu kontan lain tanggunganana eta bisa diikuti popolahanana teh bisa dilaksanakan tapi sabada merdeka si hamba sahayana al abdu ari hamba sahaya idalam ya'dan di mana tengidinan lahu ka hamba sahaya saha sagidu dununganana itu hamba sahaya ilmu amalati dina muamalah ya si husah laya si teu sah naon sirauhu barang belina itu si hamba sahaya ala roji numutkeun kal rojeh seorang sahamba sahaya bulak beli tanpa izin dununganana terjadi wali anahu jeung karena sangkala kuat la yumkinuhu teu ngangkeun ka hamba sahaya naon subutul milki tetapna milik lahu pikeun hamba sahaya li anahu karena saknana hamba sahaya mah laisa lain hamba sahaya si abdi eta ahlan ahli lil milki pikeun napi milik tadi dia tak payunan kan orang teh fokus karena sasalamannya teu perhatikan jalan
bisi aya anu terang nuju ngecor engkol eta engkol molen teu aya di pilarian teh teu aya terus rencana bade meser we gitu nya meser ngan sugan aya nu terang gitu sugan anu terang gitu murang ka belah mana gitu kan terus bisi kados ningalian mun ka kubur teh mah gitu gambil nyokelanana dari cokelan ku sati di papayan gitu di kuku ya tata hadapan molenna cacan kapenah karunya eta Pak RT nu namutna jadi nu kataros teh Pak RT jeung Mang Tamam gararong ka teh ka Mang Tamam nya ka Pak RT kamu kan ai RT mah jalmina wanohan kerat lain ahli milik beli we kebon segera beres beli kebon kudununganna dijual ke orang Malaysia geus tipu nya kudununganna dijual ke orang mana gitu lain ahli milik manehanana pan milik nya lain ahli milik pan lebih mendekati ka hewan teh hamba sahaya mah atau kudununganna wala li sayyidihi henteu sah deui pikeun dununganana biiwadin kalawan tutukeran fi dimmatihi dina tanggungan dununganana li anahu karna sanyana dunungan lam yardo teu ridho si dunungan bihi karena itu iwad atau karena sirona biasa si abid meuli perkara tanpa izin dunungan beli na eta terjadi kan hak milik maneh terjadi karena hak milik dunungan terjadi mun kana hak milik manehna maneh lain ahli milik lamun kana dununganna teh nya tujuan wala pidimmatil abdi sareng teu sah deui dina tanggungan hambana 5 karena perkara fihi tetap madina itu mah tasarruf pidimah teh min husuli ahadil iwado ini tina hasilna salah sajina dua tutukeran ligoi riman pikeun salian jalma nu ya jamuhu tetep pikeun si iman non al ahdu nyokot jalma nu teu bisa nyokot maksudna kan gitu jalma nu teu sah pengambilan barang hak baruna ligoriman ya jamu lamun liman la ya jamu al ahdu sarajan kitu nya ligoriman ya jamu al ahdu wakila sabur sapali kaul doib yasihu cenasah lamun anu dimah mah sah li annahu karena sanyana itu tasarruf siro teh eta muta'alikun anu cumantel bidimmatil abdi kana tanggungan hambana wala hijro teu aya hak sangkeran eta maujud li sayyidi pikeun dunungan ala dimati kana tanggunganana abdi karena tanggungan masih dunungan teh teu kuasa teu aya intervensi dunungan teu bisa intervensi ka hamba sahaya dina soal tanggungan
di mana ieu penulis nyanakna bahwa dunungan teu bisa intervensi karena tanggungan seorang hamba sahaya. Qala paratos nyarios al Imam Harmain la ahtakimu li sadati, la ahtakimu tengah hukuman kuring li sadati pikeun pirang-pirang dunungan ala dimami abidihim karena pirang-pirang tanggungan hamba sahaya itu dunungan. Hatalau ajbaro sehingga lamun maksa seorang dunungan abdahu ka hambana itu sayyid ala domanin karena tanggung jawab au siro imatain atawa meuli babandaan fi dimmatihi dina tanggunganana itu si abdi lam yasiha mangka teu sah pemaksaanana gitu. Wahadal kaulu tah ari kaul teh nasabahu ngahubungkeun kana ieu kaul sa al Mawardi Imam Mawardi wal qadi Abu Thayyib sareng qadi Abu Thayyib ilal jumhur ka al jumhur. Upami diistilahkeun al jumhur dina fikih eta ti antara madhab nu opat tilu, keputusan tiluan ti antara madhab nu opat, berarti hiji aya nu henteu. Eta teh istilah teh jumhur, al di alif laman al jumhur, keputusan madhab anu tilu di antara madhab nu opat gitu. Saha nu henteuna pasti Imam Syafi'i. Waktu itu nu rojek Imam Syafi'i ngateusakeun, jadi ngesahkeun. Tah nu ngesahkeun teh jumhur, madhab nu tilu. Saur Imam Mawardi eta teh al jumhur. Tapi penulis mah nampina ti Imam Harmain gitu. Ashabul wujuh pamit lepat Imam Mawardi teh sareng qadi Abu Thayyib teh ashabul wujuh. Tugasna teh nelusuri jalur pemahaman antar madhab, terutama madhab Syafi'i madhabna. Jalur madhab, menelusuri jalur madhab tugasna teh. Ari mujtahid mutlak mah ijtihadnya, tugasna teh fatwa. Mujtahid mutlak mah fatwa, mutuskeun hukum. Niat dina wudu wajib gitu. Rukun wudu genep, rukun salat 17. Tah ieu nu mutuskeun saha? Mujtahid. Nu mutuskeun mujtahidna mujtahid mutlak. Ayat disebut ashabul wujuh. Ashabul kan teh lamun tos kurun zaman mah yeuh tos kahanap aya beberapa pendapat ieu ti mana, ieu ti nu mana. Ieu ti Imam Syafi'i sanes, ieu ti imam nu mana gitu. Tah anu menelusurna teh ashabul wujuh. Gitu. Makana ieu nyebatkeun bahwa ieu al jumhur cenah. Nah, anjeunna mah tugasna gitu. Menelusuri alur madhab.
Ari mujtahid nisbi mah eta mah ijtihad deui. Mujtahid nisbi mah ibarat cabang tama na perusahaan mah. Cabang madhab mujtahid nisbi mah. Pada cabang tarasa akur jeung pusat. Cabang mah cara di Cikalong Cianjur aya nu nyieun tahu Sumedang gitu. Tata rasa teh tanda tarasa sarua jeung anu di Sumedang mah nih. Gitu. Tamu Mujtahid nisbi ijtihad deui ongko di internal madhab tapi jadi sok beda. Gitu. Mujtahid nisbi mah. Tapi ka aku madhab. Gitu. Karena para botanana nu madhab dianggokna. Eta teh rahmatna kangge urang teh jadi moal kahukumi talpek dan lantaran samadhab keneh. Upami nganggo sinyang anu najis teh mah cara nyucikeun anak ku cai saalit bari sinyang nanu warid nya bari sinyang nanu warid teu nyenten maurud kadana cai nu warid ima sinyang nu warid kan secara madhab teu sah. Tah Ibnu Suraij mah ngesahkeun netepan we nganggo eta nganggo sinyang anu dia anu cara nyucikeun teu akur jeung madhab Syafi'i, akur jeung Ibnu Suraij. Tapi aya salat mah salat Syafi'i bisa. Eta nih, panaung keluar madhab kudu saalur. Teu meunang talpek. Soalnya ketika zaman lagi perbedaan itu kunaon diambil rahmat. Pas na praktek lapangan mah beda dina praktek keputusan. Nah praktek keputusan mah kudu saklek. Ali lapangan jeung masyarakat mah kudu diambil rahmatna. Nanti kami titik persamaan ulah digedean perbedaan anak jelema nu arasuk di ormas Islam pasti dasarna iman. Nu asup di ormas Islam dasar iman bawaan anak teh. Nu asup di FPI, nu asup di Banser tina hate iman asupna teh. Timbul perbedaan atau suasana. Timbul perbedaan mah suasana atau mah. Hate nama karena iman teh asupna teh. Gitu. Tah tingali etana. Tos di lapangan mah sehingga tetap silaturahim nyampur jalan gitu saling gotong royong tuh pakia-kia. Acarana siling ramekeun, siling dukung, siling bantu gitu. Kalau bang ngamalkeun keputusannya masing-masing. Kan? Enya Kedan FPI mah ima ulama ngadukung nate kamari teh pilpres pan ka Prabowo gitu untuk nate alasanna ABC. NU pan ngadukung nate ka Jokowi alasanna ABC. Nah itu mana keputusan mah orang setakeng. Kaumbang ambing. Tapi di lapangan nah acara masing-masing siling dukung, siling ramekeun, siling bantu gitu. Da kabeh oge intina mah keimananana. Gitu omong eta mah lur eta moal hadir tah gitu. Jeung Islam.
da hari Islam jeung Islam pan non parasea garlut pan maot kana neraka kabeh tah mah alasan. Alasan mah al qatil wa maqtul kilahuma finnar. Nu ngabunuh jeung nu dibunuh duanana asup ka neraka eta teh muslim jeung muslim. Hati-hati. Nek amak kumaha wae ge jeung muslim mah. Rugi ya bukan neraka mah. Kapungkur antar madahibnya. Ari Imam Harmain mah disebat teh mujtahid madhab. Imam Harmain mah tugasna memperkuat keputusan madhab. Mujtahid madhab mah memperkuat keputusan madhab. Lamun ti Imam Syafi'i teh mah rukun wudu aya genep. Dina wudu wajib niat. Tugasna mujtahid madhab memperkuat dalilna ieu kitu. Tah Imam Harmain di antara ulama teh. Model tayamum panangan teh pan madhab maka dia sahabat siku cara eta cara wudu tayamum teh luar madhab Syafi'i mah sama 3 gelangan teteh secara dalil mah kuat cek putih mah secara dalil mah kuat anu samat leungeun gitu. Makanya batur tinggal sok bukan aja tuh praktek tayamum sakarieu sakarieu bukan akibatul ayat paling kuat dalil aja. Nah, aya ulama madhab Syafi'i nu memutuskeun sama 3 gelangan akur jeung madhab lain ngan orang ketika make teu kaluar tina madhab gitu. Oh benten deui kebul kapal mah engke. Iya we batasanna heula. Batasanna heula. Oh iya enak di bangker kitu cetet titah praktek tayamum urang teh. Tiba heula tah tayamum, praktek tayamum. Tapi sabada akan dipaitos memeraktekeun abdas cai sagayung teh nya. Abdas cai sagayung bahkan teh CF saparafat. Kan anu sakieuna mah punten nya, di Banyur. Di Banyur ieu nama sakieuna mah di Banyur. Di Banyur. Kadia di Banyur, kadina diusap. Kitu nya. Kadina diusap. Kare tayamum we pat ieu pan anu teka bungkus nama di Banyur dalam di Banyur kieu masih ka dieu ngalemereh ho kekep ae tapi lamun tos terbiasa abdas ku cai sagelas mah biasa itu gitu. Da ari demikian mah asa caian teh abdas ku cai sagelas teh rutin kan ora kali laksanakeun karaos caina teh hah 3 kali cekap tiba dipraktekeun 3 kali ngan saparapat gayung saepna teh pas saparapat gayung malagung sagelas gitu sagelas setengah atau 2 gelas lah saparapat gayung mah.
ai keur budak mah tayamum teh tanuhnya ngahunyud tungkul deh gitu ana taneuh da sanes taneuhna tuh dep ka kebulna sakitu ge tah saciwit cekak teu sae saciwit kieu tah nyanak taneuh diciwit ku culuk jeung ku jumor perlukeun ser keberekeun sakedik dah tos beres tayam teh mau suur keneh teh saciwit kieu teh sae da sanes tanuhna ka kebulna gitu nya di aya nggak aya ke kebul mah di aya lamun dina anggota tayamum anggar wajib kodok lamun sanes dina anggota tayamum teu wajib kodok dengan catatan keur dipasang perbana boga wudu perbana henteu leuwih tina kebutuhan lamun perbana leuwih tina kebutuhan wajib kodok atau keur masangkeunana teu boga wudu wajib kodok anggar wajib salat praktekna tayamum biasa lamun ieu keur dipasangkeunana teu boga wudu urang teh wudu ngumah banget ngumah leungeun biasa ngusap sirah terus ngumah suku katuhuk nah ieu suku kajan diperban di banyur ieu diusap terus ieu diusap tayamum we tuluy salat beres mungkin geus dibuka perban geus cager kodok nah keur masangna teu boga wudu ari salat nu tadi naon atuh kitu nya salat nu tadi mah saha nyamu ieu diperban teh sabaraha poe misalkan 4 poe saha poe kadua maot lamun maot di pertengahan teh teu aya dosa ninggalkeun salat eta fungsina mah hormat waktu disebutnya salat hormat waktu baju nararajis urang keur di luar hese salat itu ya salat teh sabuktina heula engke wes di imah kodowat geus aya baju suci PT teu nepi ka imah maot di perjalanan teu aya hukum ninggalkeun salat gitu di akhirat teh jadi kewe di imah ulah kitu tah da baju narajis kewe di imah ulah saha nu nyahu urang nek nepi ka imah seueur dadanya anu kawal-kawal dianggo ku madzhab Syafi'i ku ulama madzhab Syafi'i benten sareng Imam Syafi'i nah tapi ku madzhab lain mah malah kuat gitu model siwaknya nah siwak Imam Nawawi madzhab Syafi'i mah ngamakruhkeun Imam Nawawi mah teu ngamakruhkeun siwak sabada duhur keur nu puasa teh siwak mosok kuntu sabada duhur keur nu puasa makruh Imam Nawawi madzhab Syafi'i ngan teu makruhkeun tapi didukung ku madzhab lain kuat mari ieu tah ngatesahkeun madzhab Syafi'i nama aya ulama nu ngasahkeun ngan ngambil dasar pijakan ti Imam Harmayan ngan ari keputusan sah nama sanes ti Imam Harmayan nah ieu mah keputusan sah nama sanes ti Imam Harmayan nah ngan janten ngambil intisari tina pendapat Imam Harmayan
anu diperkuat ku madhab lain ku al jumhur sanes sahna si abid jual belina tapi pendapat Imam Harmaina gitu. Makana tetap wakila teh hiji kaul teu meunang diamalkeun gitu. Boro-boro wakilana masih ngesohena kita keamalkeun cik urang teh da abidna di urang mah. Pa'ala rojihi ngadasarkeun kana kaul rojeh mana kaul rojeh teh nu teu sah teh ngadasarkeun kana pendapat anu teu sah yastaridu menta balik saha al bai'u nu ngajual al mabi'a kana jualanana pan tadi si abid bulak beuli teh teu sah gitu nek langsung kontan nek na tanggungan teu sah lamun teu sah nu ngajual menta balik ka dieu deui gitu. Sawaun salwawai kana kabuktian jualan nama piadi masih dina tangan hamba sahaya au piadi sayyidi atawa dia tangan dununganana geus dibeli teh ku hamba sahaya ku dununganna teh dirampas umpamana tetap si penjual nyokot deui gitu da teu sah pan lamun jual beli teu sah eta teh teu halal penggunaan. Meuli barang gitunya meuli barang kabayan meuli ti Karnadi meuli barang teu sah teu cumon syarat tukun jual beli na contoh lah upama mun buah-buahan teh mah Karnadi dagang buah kabayan meuli buah di Karnadi halal duit di kabayan halal ketika jual beli teu keuna kana aturan agama jadi haram. Buah dibawa ku kabayan didahar ku kabayan teu halal duit dibawa ku Karnadi digunakeun ku Karnadi teu halal maka penting dibalikeun deui gitu. Ruginya geus menang capek-capek usaha sahalal-halal ku salah perilaku jadi haram. Salah perilaku transaksi kebonna jengjena jengjena upami sakebonan mah di awal nya teu sah. Itu mah dipariksa jeung jadi harga sakieu jeung jadi terus kalkulasikeun we sakebonan tak kakarek gitu mah dibawa kerata gitu nya sakiano nya sakebon teu sah. Disebut teh guru teh nya jual beli guru teh haram jual beli nu teu jelas timangan takaran ukuran teu jelas gitu anu butuh ditimang ditakar diukur gitu mah lamun beas sabunuk tas sakitu hayang harga ada sakit kitu mah kaukur teu naon tamat teh ditakar ditimang teh unukna jengjen satangkal gitu nya geus kaukur sakit kitu ini ngajual jengjen ngajual tangkal jengjen beda ngajual kayu pangkal jengjen tapi dijual kayuna bawai jengjen teh sekian kubik tangkal jengjen itu kayaknya bakal sekian kubik jadi ada sakit bisa kecuali dibelah lah dibuktikan kubikna kayaknya can bukti kubikna jadi termasuk jual beli itu jelas lamun dihitung kubik tangkal jengjen bisa tangkal itu bakal sekian kubik bijilna kubik lamun gitu mah sabatang eta tangkal jengjen harga sakitu jelas gitu sah gitu ya ditinggali heula hiji-hiji
Kapan kudu make pasar ka ukur. Teu rata gedena teh gitu. Lempengna teu sarua lempengna teh gitu. Tunggu ka ieu can sadayana. Sadayana di tangkalna. Kan? Upami dipaleburkeun mah kudu ituna, kudu meserna. Terus teu dianggap kengeng. Lamun diarepkeun keneh ku ituna mah teu meunang. Gitu. Ditangtukeun tina titik eta ka luhur gitu nya. Biasa wae. Nya. Nical jengjen. Tumul nama henteu jelas teu tah. Ukuranna jelas teu? Henteu nya. Teu diciria. Bisa panek bisa jangkung teh tumul teh. Henteu jelas. Cirian tadi dia kaluhur, mau dijual tidak kana henteu. Sakbon mah geuning. Da ari niatna hayang sah cek agama mah sieun salah cek agama meureun nyiriana ge diganyar atuh. Ku niat. Pisuluhna kumaha menang teu diangkat pisuluhna menang teu diangkat Widi tadi menang narik baliknya barangna sanajan dihambasan atau didulungan au ba'ahu al-abdu atawa geus ngajual deui kana eta barang saha abdu hamba sahayana. Jadi geus meuli langsung dijual deui. Aku penjual awal teh bisa dicokot deui. Nah, li anahu karena sanyata barang bakin masih tetap ala milki malikihi dina milik pemilik awal. Dina milik pemilikna. Si barang masih tetap na milik pemilikna. Karena dibeli ku kabayan dijual deui kasih tongeng karena bisa nyokot deui kan tongeng mah lain meuli ti karna di meuli ti kabayan nya lah barang masih meuli karna di nah ketika ti karna di kakabayan henteu sah ketika ti karna di kakabayan henteu sah maka barang masih milik karna di jadi ketika ku kabayan dijual kasih tongeng tetap karena dia bisa nyokot, nggak tahu milik karena dia kene. Li anau karena sanya kalakon lam yasihan teu sah non al bai'u jual beli. Wa mu'natur raddi ari biaya mulangkeun eta alaman beban kajama nu piadi ngatangan si jama non al ainu benda. Panamun benda nu berat mah model molen mun ongkosan urang. Ongkosnya di mana? Ti nu nyepeng barang. Gitu. Ngajual pare 5 kintal. Terus dipeta dipulangkeun kuno boga nu asa. Pan beureun mulangkeun teh ongkosan. Di mana tah ongkosna? Ti nu boga ti nu nyepeng barang. Mun tadi si tongeng kudu ngongkosan. Nah, sarojeng gasab. Jual beli nu teu sah hukumna hukum gasab. Gasab teh make barang batur teu dibeja. Lamun jelema make barang batur teu dibeja mulangkeun ongkosan tanggung jawab saha. Gitu. Tas sarojeng eta.
Pauta lipat mangkala ruksak si barang piadil abdi datangan si hamba laji mau mangkawaji ka si hamba non adomanu katempuhan wa ta'alu kudomani ali cumantelna katempuhan bidi mati na tanggungan si abdi hatta layu tolabu sehingga teu bisa dituntut si abdi ila badal itki anu sabada merdeka ruksak tanggung jawab hamba sahaya tapi lain dina kontan, dina tanggungan sehingga si hamba saya teu meunang ditagih pan popolahanan can sah teh hamba sahaya mah penyaluran hartana teh sah hamba sahaya engke tagihna geus merdeka iraha merdeka li'annahu karena saknya itu doman wajabat jadi wajib itu doman birido sohibil haki kalawan ridho ngabogaan hakna palam yak dan sarang tenidinan pihina doman saha sayyidu dununganana wal qaidatul muqarrarat wa qaidah nu tos ditetapkeun di makna perliat leuwih puhu ngaruksak karena itu masalah hamba ayat dibuat ruksak tahta yadihi dina bawah genggaman hamba anama sanya nyana perlu jamu wajib si ma anama ya jombi goyolo musaikal maksud anama sanya jamu wajib si emak kasih abdi bigiwiri ridho mustahiki kalawan salian ridho mustahik nasi emak eta kal magsubi seperti migasab ya ta'ala ku cuman tel itu si mata birokobati karena dirina itu si abdi wala ya ta'ala ku sareng teu cuman tel si emak bidimatihi karena tanggungan si abdi bil adharina kaul adhar wa ma sarang panulaci mahu wajib si emak kasih abdi biridol mustahiki kalawan ridho mustahikna wa in adina mangka lamun ngidinan pihna masaha asaidu nununganana kasodaki seperti mas kawin ta'ala kok mangka cuman tel si emak teh bitimati kana tanggungan wal kasbi jeung kana kasab wa ilam ya dan sarlamun tenidinan pina masa sayyidu dununganana ka masalah tisiroi seperti masalah ieu jual beli ta'ala kok cuma teh si mabiti mati kana tanggunganana si abdi pakot tungkula bil kasbi henteu ta'aluk kana kasabna wala bi raqabati sareng ta'aluk kana dirina wala hada jeung kana ieu keputusan yeuh malu dipikukeun non kala musaihi cariosan musoni waqti radul abdi ari unyam injemna hamba eta kasiroi saperti meulina bae bijami'i ma dia sakabeh parunu maro geus liwat ieu mak li annahu karna sanya nakir tirote akdun akad muawadatun akad tutukeran maliatun nubaksa harta pakana maka kabuktian itu kirotnya takasiroi jadi akad muawadoh kirot mah nginjem duit pantukerannya orang nginjem duit 10.000 kabatur no 10.000 eta lain nu dipulangkeun anak lainnya 10.000 nu lain tak tukeran gitu jadi kirot mah nginjem duit mah tukeran harta cenah pada dasarna maka hukumna sarua jeung jual beli dina pada tukeran harta lamun teu aya idin tunungan teu sah tang nginjeumna gitu walau adina lamun ngidinan lau kasih abdi saha sayyidu dunungan piti jaroti dina jual beli soha mangka sah itu tijaro bil ijma'i kalawan ijma' dagang tapi izin sah dagangna di mana dasar sah ijma'
Cek saha ijma qalahu ar-Rafi'i gitu nya. Qalahu ngucapkeun kana itu ijma saha ar-Rafi'i Imam Rafi'i. Tuh orang aku-akuan ijma di mana ijmana gitu panurnya. Na eta ala hasabil ibni miting itu karena idina sakumaha nu di idina nana teh kalau mun dagang teh dina barang teh rupa-rupanya aya sekian barang nu didagangkeun teh tah nu di idinan nu sahna nu di idinan teu sah gitu. Yang modal ngawarung ini aya sabaraha hiji barangna gitu nya. Nah, terus si hamba saya dagang diizinan kudu nunungan. Maka batasan-batasan nu diizinanana gitu. Ngayakeun barang lain anu di luar izin teu sah gitu. Hamba sahaya mah. Beda tamsil di lebaran teh tadi tamsil anu kaamalkeun adanya dan gimana udah tuh apa bahasa aya mah. Wallahu Allah taala maha unina. Wala wallahu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-a'rabu asyaddu kufran wa nifaqan. Katanya Al-a'rabu asyaddu kufran wa nifaqan wa ajdalu la'alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih. Al-a'rabu ay ahlul badwi, orang kampung padusunan di gunung tuh. Tapi lain Cicanggah benernya. Bari bahasa kono jauh ke Bedung. Ayo nama jangan jararuh ke Bedung dah ini mah. Terus aduh Bedung nalataran. Ahlul badwi, jadi di Arab pasisian Arab pagunungan sebenarnya Arab, orang pagunungan, orang pakampungan jauh ke kota. Eta teh asyadu kufron, sok banget kufurna, wanifakon jeung munafekna, min ahlil muduni tipira tinimang ahli kota. Jadi di kota sok aya nu munafek, di kampung ge sok aya nu munafek. Nan bandingan munafek kota jeung munafek kampung sok banget. Munafek kampung sok banget gitu. Nah, kaiji li jafaihim keras, watakna kampung keras. Wa goladi tobaihim sareng heuras tobeatna cenah. Wabu dihim sareng tebihna itu Arab ansima'il Quran tina nguping Al-Quran. Kan ada di kota mah meureun dungdang ti dieu lah nu pangajian mina ngadenge gitu. Lamun di pasisian mah meureun jarang pisan ngadengena teh gitu.
mah jadi mah nama tukang sound systemnya segala apa sih kan teh disewakan tuh dia pengajian ngarengkeun pengajian berbagai gaya mubarik apa sih kan teh tukang sound mah kadang dangdut mana segala di layanan lu hafal aja jadi iya nate nya dina pikiran anak loba pemasukan nya tukang sound loba pemasukan sadayan cabrek tetap beda manehna bisa milah watakna keras jarang ngareuneu ieu jelema teh aya watak keras mina ngareuneu tapi aya jarang ngareuneu tapi watakna leuleus aya watak leuleus bari mina ngareuneu geus watak keras jarang ngareuneu yang Bandungan we eta geuning naon na sejarah ning PKI da lakuna teh ka kampung lakuna ka kampung teh di kota ting PDI di kota di kampung lakuna hah satara ningali beda PDI di dieu sing kelebet dah di mana kayak pas ngabring kompoina kampung anu jauh tina penjelasan gitu nya ada kita mah masih kena jauh wa ajdaru jeung leuwih utama leuwih komo wa aula leuwih komo an la ya'lamu yen teu apaleun itu arab hududama kana batas-batas perkanu anjala ngalungsurkeun kana itu mah sa Allah Gusti Allah ala rasuli ka rasulna Gusti Allah minal ahkami tina pirang-pirang hukum wa syara'i jeung pirang-pirang syariat tapi da ari ayeuna mah kan geus perkembangan pembangunan jadi aya kota memang kota tadina aya kota nu tadina tina kampung tapi kota keras teh ayeuna mah jadi kota ngan baheula mah kampung gitu lamun kota nu tiba baheula mah model Bandung Jakarta kota tiba baheula na ge lamun kampung jadi kota naon Bogornya Bogor mah keur Bandung jadi kota Bogor can jadi kotanya malah masih kena kabawa ka Cianjur zaman bupati pertama mah aya dalam Cikunul Bogor masih kena Kabupaten Cianjur sareng Sukabumi tapi Bogor pernah jadi kerajaan daya kota beulana Bogor zaman Pajajaran kan di Bogor ya daya disebut teh kota teh pan aya nama Jakarta gitu beulana mah daya ieu bahasaan balik ka mana we ka daya teh ibu kota Pasundan daya minal ahkami tina pirang-pirang hukum masyara'i jeung pirang-pirang syariat
baheula api kapasisian di onang pengajian. Di ongkos ka ditu 5.000 cigeur harita teh. Ari balik ku panitia dibade kahadian teh 500 perak. Eta teh kok kitu da tiap pengajian ge cenah kasasake 500 perak bayaranna angkat ngamplopna teh cenah. Lalu tanya ke lain ngapu balik sok 500 perak. Udah gede tuing cenah 500 perak teh. Pan macul ge 400. Zaman macul 400 perak kali teh. Aduh. Ayeuna macul sabaraha? 50.000, mun 100.000 kegedean deui. Macul cenah ti isu kalor 400 perak cenah. Ngaji sajam 500 teh gede teuing cenah. Kata kaida wah hayang nepi we balik ripuh pondorna da tak di isalahan teh ku para kiai teh. Mangga dipangaoskeun ngan cenah tadi di dieu deui antar jemput. Men tadi antar jemput. Lamun susuguh tara jeung aduh di lembur mah. Moal kaasupkeun kana beuteung teh. Lamun di kota komo daerah pagawe mah sok camplang teh susuguh. Anu balik sok resepeun amplop. Eta keur diona ngajinya api teh jam 5 sore. Belum sampai aya nu keur ngaliwat bari siduru tiri satu kali pasisian mah jam 5 sore bari siduru bari belum sampai datang teh nu boga liwat mah bari muncarong teh nyeren teh dicokot eta sampu dibabetkeun lain dieserkeun lain dibabetkeun amak beurna eta kuat popolot tong diijikeun jeung sangu cenah sampu mah Dewi Srina panaseun nyarekan ajengan. Pan di kota malah teu satuju ka ajengan tara kitu-kitu teuing. Nu ngewa ge nu ngewa ye. Nu ka ajengan tara tika kitu. Di kota eta keras gitu. Kampung mah keras. Hah? Nyoba apa gitu talaga. Talaga. Mopah ti ditu pas Jumatan jeung Ang Aceng jeung Ramana Mang Ridwan bojong meteng Mang Utit morapah tas Jumatan Bima ada dijemput teh apaan ku motor trial gitu udah mah tas Jumat lumpang nyampe ka ditu teh jam 4:30 calik ning di bumi RT salah eta teh RT gitu istirahat pas istirahat teh pas 4 Isya kakarek teh menuju nu hajat da akang ge ningali marawa bedog cek urang teh pama di leuweung mah bisi aya rungkang atawa naon kitu nya marawa bedog teh kitu kayu toh bedog teh ngagalangsar da akang mah kakara miluna harita teh hari api mah tos sabaraha barang ka jero teh nanya ka hajat teh lain cenah wis sami cenah marawa bedog teh kumaha kaget api eta teh cenah amang kana fire baheula teh kamari cenah panaib ceramah di dieu pidato ngabahas wayang teh haram di luar panggung tadi di luar naibna di poro disumputkeun ku RT cenah tah ayeuna teh cenah pengajian cenah amang tah masa teh ngomong ayeuna cenah bisi ajengan ayeuna ngabahas haram di urang luar deui cenah sariap-siap nya di kota malah mun aya teh satu juka aja teh sampai ka ngaruag panggung pan paling kaya balikna dipegat nu paling banget make kadang-kadang mah henteu dipegat oge jarang-jarang lah masyarakat anu teh satuju kamu balik di kota sampai ka megat jarang-jarang kejadian teh paling ka panitia di komplain itu ieu kitu nya ngomong luar panggung mah tah kitu nya kampung mah keras mata kan lamun geus kahartion teh PO bebeakan wah kahartion we
orang kampung mah sanyana ngebantuna teh can orang kota. Gitu. Disebut sanya teh mun cara naruhkeun nyawa teh mah orang kampung mah. Tak Kangjeng Rasul dikakampungkeun. Di dinya rahasiana. Nah sosial. Eleh urang kota ku kampung. Habib Mustafa Gapungkur. Kalau di kampung ada orang jual domba, jual kambing, ada orang jual kambing, lu kenal kamu kenapa ya? Kasihan si anu sakit perut. Kasihan si anu sakit perut buat beli obatnya. Itu di kampung. Orang sakit perut dijualin domba. Di kota orang sakit sendiri nggak tahu. Gitu. Kanjeng Rasul dikagulungkeun Siti Halimah Sa'diyah. Wallahu ari Gusti Allah ta'alimun uninga bi khalqi kamalna Gusti Allah. Hakimun bijaksana fi sun'ihi dina dadamalan Gusti Allah bihim ka makhluk. Wa minal a'rabi pireng-rengan urang kampung man aya jamul yatakhidu ngajadikeun si iman maka napa yunfiku ngainpakeun si iman ka itu mata fisabilillah dina jalan Allah teh magroman kana katempuhan. Jadi asa beban asa tekor milik infak teh goromatan tegasna katempuhan wa usronan jeung karugian ngabiayaan fisabilillah teh dan rajaban dan umuru dan pembangunan segala macam teh asa katempuhan li annahu karna sanya si iman layarju teu ngarepkeun sawabahu kana ganjaran. Jadi lain ganjaran pikiranna pengeluaran nu dipikirna. Bal malah yunfiku ngainpakeun si iman ka itu mah teh khaupan karna sieun. Saha teh wahum ari si iman teh Banu Asad wa gotopan jeung kotopan. Kabagian kicitir infak teh limbungah kesel. Itu dibagi amplop ku panitia teh tah sakitu sewa kesel. Gitu. Karena lain ganjaran nu kapikirna gitu. Karena kurang ngadeungeun penjelasan teh ya. Ajengan mau pasumbangan cenah janguru dan dibabetkeun kana beungeut eta duit 300.000. Aduh. Astagfirullahaladzim cenah. Kemudian ya bodoh cenah. Beres riungan musyawarah bari ngajengkat ya. Tah, cenah bari ngaleos teh. Padahal musyawarah tentukeun rek sabaraha iuran gitu musyawarah masyarakat teh. Urang rajaban yuk cenah hayu. Rek sabaraha cenah ieu urang biayana. Hasil musyawarah cenah sakitu sewa. Eta jelema ka dasar teh. Bah cenah urunan kieu. Tah, bari ngaleos. Aduh. Terus beres musyawarah bubar ajengan langsung nyusul ka imahna. Ajengan nu sasadu. Sasadu ajengan. Tadi kapipan jeung nu bodoh kudu eleh. Gitu. Padahal ajengan preman eta. Konten preman jadi ajengan geus maehan jelema baheula. Maehan jelema kabur 6 tahun datang jadi ajengan. Akina dukun gerot di kampungna teh. Masyarakat sararea lamun akina dukun geus paeh cenah ajengan. Kun gerot. Tapi layar aisan gitu. Program berjamaah di masyarakat teh. Terus lamun aya nu teu hadir teh program ngalongok. Beres berjamaah teh anu teu hadir, langsung ngabring ka imahna. Jadi hal hadir teh. Ngalongok kita nanya berjamaah tuh, nanya sehat teh gitu. Udah enak gitu. Kampung Oro rencangan mah pantos diulang ka daerah kampung eta teh murun galak.
Eta balik teh ngoyor saja jalan. Ngoyor saja jalan. Gitu. Untung saya teu paeh gitu kuring teh. Mulai di Cianjur kan Jampang kasor kan kampung. Nah, kan keras. Angkat yang pernah pan uih di Palangan Tatangkalan. Wih ngawas Palangan Tatangkalan. Lalu nih, karena kita kerja ninja, kerja ninja pun jadi nanti anu ngalilu teh marah bedog. Jadi pas turun ke tigasan dah pangkal awi sabarang batang. Tigasan kasih sisikeun. Mau anu ngintip teh mah baru ningali marah bedog gitu. Ujung api kalau itu tuh milu eta mah ka Surade sana teh nya ka Surade datang teh ka dinya papulayah da bahan di panggungan teh eta na teh nu boga hajatna teh keur kieu teh di teras imah teh keur kieu api turun dina mobil teh luncat. Nah, make ka dieu. Langsungnya gupuk ceurik teh. Aduh, aing mah cenah jadi di Barogot teh ieu mah cenah. Jadi pengajian kudu dibatalkeun. Tong tulus. Lamun jadi wae pengajian tah panitia teh di Barogot gitu diancam teh ku aparat teh. Datang surat ka dieu. Tong ka ditu tong kios cenah mah kieu. Ari abdi teh ngobrol beuring jeung tokoh-tokoh Cikalong. Pejabatna, tokoh agamana, jawaratna ngobrol. Ieu mah jihad. Kitu nanti. Wajib cenah datang. Aku mah dibaturan ku urang. Man jawara mempona ge opatan nu ngiring teh. Baturan cenah ku urang. Sepuh-sepuh. Mun aparat mah nya baksa pejabat keun cenah dipantau di dieu cenah kitu. Berangkat ternyata gitu. Aduh. Nah karunya ceurik api teh. Padahal saat acara ge tos ka bupati heula. Ya sadaran teh beureun Jaman Sukabumi nya, Jaman Sukabumi. Nya Jaman Sukabumi da ka bupati Sukabumi. Sukabumi teu aya nuju rapat, kadandingna teu aya teu araya. Ika kadan ramil ge teu aya. Dan nuju rapat sesar bupati. Barang ka lokasi eta ceuk nya uih deui api teh. Aya nganan penjaga di Koramil. Oh saat tenang, eta teh 5 poin di kepencoblosan. Zaman hari teh zaman Golkar teh keur gagah. Apa-apaan? Kiai ini pengajian. Ini kan saat tenang. Padan ramil. Ngaji itu bukan kampanye, dan bukan huru-hara dan ribut. Pengajian itu bikin tenang orang. Bapak dari mana? Saya dari Jawa Barat. Oh terserah bapak. Kalau di Jawa Barat mah juga di gubernur gitu. Bapak dari mana? Saya dari Jawa Barat. Oh terserah bapak deh. Langsung teh diplomasi teh kudu bisa deh. Terus dimulai acara teh aya izin lah di Koramil. Terus isa teh Bablin Mas kacamata hidung segera jam 7:30 penting pokok 1 jangkung kudu apa-apaan ini kan sudah dilarang lak cangking teh nya kalebat ka dieu teh kalebat bumi di sapatu di batas hujan anak kiainya nyampurkeun ke api teh. Kenapa mau pengajian juga? Ini kan sudah dilarang. Bari Cimogo poin api teh. Kok api teh balik disurungkeun dadana teh. Atasan saudara beri izin sama saya, kenapa saudara larang? Nah ulang ya.
kok bisa ya sakit ngalewas we gitu disuruh sampai kang ngajengkang kok abi gitu teh tengah terus lami porojol teh tina motor dan kawas empah jamu alit mah teh yang motor sakit pak gidik mana aja Cikalong teh geus baksa tarar gangungkul eta mana cenah aja yang ngeuleuh sawana tuh orang teh nya kajero teh oh iyo cenah baheula mah budak kenehnya maneh teh keluar Cikalong teh ayo ti awal masih gak kumaha gitu budak keneh cenah lain cenah eta mah maot cenah ki uing mah adina oh adina cenah si koreng eta pasukan di dieu teh pasukan komando mama di bawah resimen eta teh kepala pasukanan Haji Hamsir nya itu Haji Uday Haji Hamsir manehna mah anak buah Haji Hamsir kan Haji Hamsir komando mama kapungkurna mau ayakeun Haji Hamsir mah pami Agustus teh kadawe kada ieu teh diamuk camat pasti lagi lamun teu jarah teh ke Agustusan teh lain mah geus sare-hare aya iring-iringan Agustusnya can jorong dipenggat di dinya teh kudu jarah heula ngobrol we tentang pengajian dipersulit api teh ka eta aki-aki teh wah caram cenah nang dewek merdeka na ge kan memeh ajengan aki heula wah tuh bakal bicara mana nya malah negara sia cenah teu ku aing mah cenah hok macem-macem kaajengan jeung aing heula cenah keras mah keras gitu wa yutarobasu jeung nunggu-nunggu itu si iman yang tadi nunggu-nunggu bikum ka jeung kabeh ad-dawa iro karena bencana dawa iro zaman tegasna bencana zaman antum kolaba yang tak terbalik nasaharikum arajan kabeh paya taholasu mangka lolos itu si jalma-jalma aya jalma nu ngarep-ngarep maneh eleh padahal mah anggota jelema eta teh anggota tapi ngarepkeun elehna hayang bebas tina peraturan gitu nya alaihim tetap ka itu si iman naon dairatus sau'i bencana nu goreng bidomi kalawan dibaca domah wal fatih jeung dibaca patah ae iya dulu teksna berputar naon al adabu siksaan wal hilaku jeung karusakan alaihim ka itu si arab si iman la alaikum lain ka arah jeung kabeh wallahu ari Gusti Allah eta sami'un mupi di aqwali ibadi kana pirang-pirang cariosan hamba-Na mupi ngan Gusti Allah cariosan hamba alimun uningan di afali kana padamelan hamba gitu. Teu jarang jalmi nu hikmah ka ulama tapi ujungna mah ka ciri alamat amanat padahal mah tukang hikmah aya jami nu ngasalkeun ka ulama tapi na barokah da Allah mah uningan tun saaslina da eta penampilan gitu. Jelema paling dipikanya aku kolot tapi ripuh aya nu sampai kata di aku anakku kolot tapi barokah diadukeun ku dulurna diisukeun ku dulurna jadi kolot teh ngewa pamerena ge dibahekeun padahal anak urut leumbang lagi diempel ku kolot teh hasil isu ti dulur nu lain panyirikan da barokah anu ngaisukeun anak paling dipikanya aku kolot pan pada dasarna dosa ngadukeun kolot jeung anakna pangripuhna da Allah mah uningan ke aya mah kolotna pangmujurna
disebut ku tatanggana ge putra kadeheus. Nu itu mah da disebutkeun goreng kakolot teh da boro-boro atuh karek datang oge dikunci pantulna oge. Malah jelema nu disebutkeun goreng kakolot nu barokah. Da masyarakat mah teu apal aslina gitu. Allah mah apal aslina. Tak urang mah asa aslina. Bakti ka Allah nek ditarima nek teu ku kolot. Nek ku kolot nek usaha ge nek ditarima kene urang mah berbuat yang terbaik kitu nya. Berbuat yang terbaik. Dalam menyata ikhlas mah diterima ke nek mah boro-boro ku kolot nya teu ditarimakeun ku deungeun-deungeunnya da moal nyeri atuh ari urang karena Allah mah. Gitu. Da urang balik ka manehna ka Allah urang mah gitu. Sami'un alim. Bisa Allah ngupi uninga gitu. Jadi aya anggota Rasulullah nuti padusunan tapi jerok-jerok nama ngarepkeun Rasulullah cilaka. Allah uninga gitu. Wa minal a'rabi ti antara urang kampung man aya zaman yu'minu iman si iman billahi ka Gusti Allah wal yaumil akhir jeung poe akhir. Jadi aya anu munafik. Aya nu ngarep-ngarep ruksak urang kampung teh. Aya anu iman kajuhaina saperti juhaina wa mazina jeung mazina gitu. Jadi untuk sakabeh urang kampung kitu pan al arabu asadu kufra wa nifaqo ya al arabu manyu billah gitu. Ngan beda lamun ketika anu kufurna gitu dibanding jeung urang kata sok banget anu cinta ka ulama loba kajuhaina seperti juhaina wa mazina wa yatahidu cara ngajadikeun itu si iman mak karena perlu infak si iman fisabilillah di jalan Allah teh kurobatin kena pirang-pirang tak kadeheus taqarrabahu ngade taqarrubu ngadeheus keuna itu si jalma indallahi munggu Gusti Allah hayang nyaketan ka Gusti Allah taqarrub berbuat pengorbanan hayang nyaketan ka Allah nyaketan hayang ridona wa wasilatan sareng cukang wasilah ila sholawatin aya da'awati rasulnya tadina pirang-pirang doana rasul hayang kenging barokah ti Kangjeng Rasul sanajan ayeuna urang jauh jeung Rasulna tapi nu pigawe urang itu syariat Rasul nya kengeng barokah ti Rasul. Kahiji hayang caket ka Allah kadua hayang barokah ti Rasul. Nah da teu tiasa papisah Gusti Allah jeung Rasul mah lamun urang bakti ka Allah bakti ka Rasul eta teh ajaran Rasul bakti ka Allah teh sangatna lamun urang bakti ka Rasul nya bakti ka Allah da eta teh nu diajarin ke Rasul teh bakti ka Allah gitu teu tiasa papisah eta ala inget innaha saanyana nafakah aya nafaqati hinduna nafakahna si iman eta kurbatun pirang-pirang kadeheus bidamiro dibaca domahro kurbatun wa sukunnya jeung sukun kurbatun lahum bikin si iman indahum munggu Gusti Allah sayudkhiluhum maka bakal ngasupkeun itu si iman saha Allah Gusti Allah fi rahmatihi dina rahmatna Gusti Allah jannati sasurgana Gusti Allah innallaha sa'anyana Gusti Allah ta ghafurun kalintang ngahapuntenna li ahli taati ka ahli taat ka Gusti Allah tasitu Rabi'ah mah tah sanajan urang untuk tobat oge asal jadi bener hirup we dihampura kitu
di hampura nu baheula urang tara ngalakukeun kahadean ayeuna mah lakukeun nu baheula kagorengan osok ayeuna mah eureun di hampura itabi sayyi'atal hasanat tuturkeun kagorengan ku kahadean mun baheula urang goreng ayeuna hade kitu tuturkeun kagorengan ku kahadean urang baheula goreng ka kolot ayeuna nek hade ka kolot urang baheula goreng ka dulur ayeuna nek hade ka dulur dihampura ku Allah rahimun anu asih bihim ka ahli taat wasabiquna ari nu ti parayun sadaya al awaluna nu awal sadayana minal muhajirin tirengan sahabat muhajirah wal ansori sahabat ansor wahum ari itu sadayana ta awalun ta syuhada sahidu sahada nyaksian badron kana badar itu sahidu badrin anu nyaksian badar au jami'u sahabati atau rasaidaya sahabat nu dimaksud ku sabiqun awalun teh sausap ahli tafsir eta ahli badar sausap ahli tafsir sadaya sahabat kategori sabiqun awalun waladina sang jaminu itaba'uhum ngikut si aladina hum kasabiqun awalun para sahabat jaminu nginduk ka sahabat saha nya para ulama jeung murid-muridna gitu man Imam Syafi'i teh nginduk ka Imam Malik nginduk ka Imam Nafi' sahabat Malik Nafi' Anasnya Imam Malik Imam Syafi'i Imam Malik Imam Nafi' Imam Anas sahabat urang ka Imam Syafi'i ti guru urang gitu nah masuk gitu sahabat sareng anu ngikut kana akhlak sahabat urang ngikut akhlak salat itu ieu pasti saha eta teh guru bisa nanti sahabat itu nanti sabiqun awalun ila yaumil kiamah ti ka poe kiamat biisanin kalawan kasayan fil amali dina amal radiyah dikarido saha Allah Gusti Allah anhum ti sadayana jadi Allah ridho ka sahabat jeung ka para pengikutna ulah ngabedaane ka sahabat ari apana ulah ngabeda ka sahabatnya ti para ulama bitaati ku taatna ka Gusti Allah warambu sareng ridho sahabat sadaya sabi awal anhu ti Gusti Allah bisawabi ku ganjaran Gusti Allah wa ada sareng nyiapkeun Gusti Allah lahum ka itu sadayana sabiqun awalun sang aladina tabahum jannatin kana pilang-pilang patamanan tajri nu ngalocor tahta hanapeun patamanan har pilang-pilang bengawan wa fi qiraatin sang nasapaligatna bijadati min tahtihal anhar khalidina bana langgeng fiha dina itu jannat na patamanan teh langgeng abadan salawasna dalika ari itu langgeng dina patamanan teh al fauju kabagjaan al adimu anu fuhara wa miman sarang tirena jaunu haulakum tetep mah sakuring ranjang kabeh ya ahlal Madinah ta ke ahli Madinah minal a'rabi tirengan Arab urang padusunanana munafiquna anu marunafik ka aslam seperti Bani Aslam wa asja Bani Asba Gofar Bani Gofar wa min ahli Madinati sang ti ahli Madinah ahli kota munafiquna anu marunafik aidon deui jadi urang kok di Madinah urang kampungna jeung urang kotana anu marunafik marodu naroyod ala nipaki kana lalaju tegasna naroyod fi da munafekna wastamaru jeung marayang la ta'lamuhum anjeun mah teu uninga ka munafik hitobun hitob li nabi ka nabi sallallahu alaihi wasallam nahnu ari kami tanah alamuhum apa kami ka itu munafik anjeun mah teu apa sareng Gusti Allah ka Kanjeng Rasul anjeun mah teu apa aya nu munafik kami mah apa gitu sanu adibuhum bakal nyiksa kami agung muka munafik marota ini 2 kali munafik mah disiksana 2 kali kahiji bil padi hati kawirangan awil qati atau dibunuh di dunia wa adabil qabri jeung siksa kubur di dunia na diborehelkeun ku Allah kawirangan boro mah geus disebut mamak ku batur teh boro mah disebut kiai haji ku batur teh
kapal lengkok atuh. Teu ngadukung jalma kafir. Gitu, kawirangan. Sumayuraduna satuna bakal dibalikeun kabeh fil akhirat di akhirat ila adzabin adzimin kana siksa anu banget huwa ari tu adzabin adzim eta annaru neraka wa qaumun jeung kaum akharun anu sejen sadayana fa akharu jeung ari sejen sadayana mubtadaun itarapu ngaraku itu kaumun akharun ta bidunubim kana dosa-dosana minat tahaluki tina teu ngiring perang. Nah tuhu sifatnya itu mubtada wal khabaru khabata khalatu wa akharuna itarafu ngaraku akharun bidunubin khalatu nyampurkeun geus nyampurkeun kabeh itu akharun teh amalan kana amalan sholihan anu soleh amal soleh wa huwa amal teh jihadum jihadna akharun qabla dalika samemeh teu milu perang. Jadi baheula mah milu perang amal soleh ayeuna mah henteu amal goreng campur amal soleh jeung amal goreng. Awi tirapuhum atawa ngakuna itu akhurun bitunubim kana dosa akhurun au gori dalika atawa salian itu kabeh. Wa akhara jeung anu akhirna amalan solihan wa ukhra wa akhara jeung kana akhirna sayian anu goreng. Wa huwa ari asayian teh takhalupuhum teu milu perangna. Jadi milu perang jeung teu milu perang eta teh nyampurkeun amal soleh jeung amal goreng. Siga benernya da urang mah geus kamari milu ayeuna mah moal. Siga bener. Manehu da ayeuna mah urang mah moal. Teh amal soleh jeung amal goreng dicampurkeun cenah gitu. Jeung gitu meureunna pada kamari geus salat lohor jadi ayeuna ge henteu salat lohor gitu. Cara kitu bener. Asallahu asa mudah-mudahan sallallahu Gusti Allah eta an yatuba nabi tobat Gusti Allah alaihim kaitu ahurun. Innallaha sanyanya Gusti Allah taghafurun kalintang ngahapurana rahimun anu kalintang asihna. Sarasadu ka Kangjeng Rasul kitu nya. Jadi ketika Rasul perang teh aya anu ngarep-ngarep eleh. Ngarep-ngarep Kangjeng Rasul eleh. Hayang bebas tina belenggu aturan. Anu sasadu. Di zaman Rasul ini loba anggota Rasul. Pan ada anggota Rasul meureun Islam nya muslim. Tapi ngamusuhan karena pergerakan Rasul. Tong anehnya mun zaman ayeuna loba anu ngamusuhan karena pergerakan ulama. Tong aneh. Kan urang rek milu di mana. Gitu nek milu di ngamusuhan gitu. Aya ancaman pembubaran pesantrennya. Ya pilarian kan eta surat aslina. Dari mana namanya di grup MUI Cianjur. Suratnya tacan nyebar. Mana? Info terbaru hasil rakor Covid Pemda Cianjur 19 Agustus. Balai Praja jam 9. 1. Seluruh wilayah Cianjur terkini zona kuning dengan tanpa terkecuali. Dari urang Cikalong asa kieu wae nya. Setelah new normal zona hijau teu aya perubahan deui. Kunaon sih tiba-tiba jadi zona kuning? Bari teu aya gejolak. Sudah cara ti heula jadi aya dipetian opatan kitu nya. Teu aya.
setelah new normal teh. Tapi secara tiba-tiba langsung ke zona kuning tanpa terkecuali. 2. Kegiatan pembelajaran harus daring untuk setiap jenjang sampai dengan waktu yang belum ditentukan. Setidaknya sampai dilakukan vaksin COVID-19. Sekolah mau dibuka, kudu dipavaksin heula. Siapa yang mendapat untung maka dia adalah pemain. 3. Rencana pembelajaran tatap muka terbatas simulasi harus ditunda sampai dengan waktu yang belum ditentukan. 4. Melarang lembaga pesantren menerima kedatangan santri dari dalam dan luar Cianjur terhitung mulai hari ini, kalau itu 18-nya. 5. Setiap pesantren membentuk satgas COVID internal dengan SOP yang jelas, petunjuk teknis menyusul dengan pengarahan dari Kabagkesra Keagamaan. 6. Surat edaran tentang zona kuning dan PJJ untuk seluruh jenjang menyusul. Jadi ditentukanlah zona kuningna ke suratnya menyusul. 7. Seluruh ponpes melaksanakan protokol kesehatan dalam semua aktivitas dan membatasi serta memperketat pergerakan orang dari dan luar ponpes. 8. Satgas Kabupaten akan melaksanakan sidak sewaktu-waktu secara berkala. 9. Resiko terberat pesantren ditutup sementara dan santri dipulangkan. Lihatnya. 10. Sangat tidak diharapkan lembaga, strip, yayasan, strip, pesantren menjadi klaster baru. Ini bantuan ngabangun gitu mana teh. Gitunya. 11. Upaya maksimal Pemda untuk melindungi seluruh santri sesudah terlanjur menetap di ponpes dengan melakukan swab test kepada guru di lingkungan lembaga, yayasan, pesantren. Usulan pelaksanaan dan peserta swab tes diserahkan kepada ponpes yayasan dengan catatan berKTP Cianjur. Kuota swab Cianjur hanya untuk 1.500 orang. Pas saat itu di Cianjur mana? Can bawa ke KTP, can balik mana? 12. Rapid test tidak berlaku, diganti dengan PCR antigen swab test. Pasien positif bergejala di rumah sakit, sedangkan pasien positif tanpa gejala di Villa Bumi Ciherang, Cipanas. Positif COVID bukan aib yang memalukan, yang paling berbahaya adalah positif tanpa gejala, harus ditangani dan diwaspadi lebih lanjut. Jadi nusara rehat gitu. Nusara rehatnya jadi lebih berbahaya dari penetapan COVID. Nah, kumaha manehna Pak? Kumaha manehna eta penik moal oge. Jadi alasan jangan nyokotan nusara rehat. Harus 13. Kemungkinan pemberangkatan ibadah haji 2021 ditunda. Ayeuna 20 kan tanya. 21 ge moal. Nah, itu saya sih keperlawanan tanggal 20-na itu. Jadi menunjukkan di BUMI PC BUMI Cianjur, Ketua Kiai Haji Misfalah Yusuf, ieu bantahan karena surat eta. Sikap lah, pernyataan sikap. Suur ya poinnya suur. Pernyataan sikap. Mau orang-orang ada ramal teh. Ada ramal di pernyataan sikap tong-tongan ku suuran gitu. Nyepan baheula lagi gitu, pesantren dibubarkeun zaman Belanda teh. Kan aya baheula lamanya anu ngawaro dibubarkeun anu ngalawan lawanna puguh. Da baheula lagi jadi berhadapan jeung negara ketika ajengan anu ngalawan kan pemerintahan negarana Belanda. Jadi ketika kiai ngalawan teh perang jeung negara harita teh. Dan nyepeng negara teh Belanda. Tuh 10 tahun. Negara Hindia Belanda teh teh berartinya Indonesia teh sing peletuk
hiji-hiji kecebul ngalawan belah diri henteu kecebul teu kompak bala zaman Belanda teh tetep pan udah polisi nangan Belanda pan jeung Belanda hideung gitu bala lagi udah polisi gitu man ari ayeuna mah ripuhna teh jadi sarua beungeut teh nama sarua beungeut mah baheula mah jeung aya keneh kekuasaan kerajaan kecil di pihak rakyat kabantu ku eta teh na teu aya pisan eta kitu kesultanan teu aya baheula mah aya keneh kan kesultanan jadi ka jodang ku eta teh geus kadinakeun nya pas ka dalem-dalem pan di pihak urang dalem-dalemna dan cikundulnya seperti kali itulah dalam-dalam zaman dalam-dalam ketika perlawanan para ulama dekat pemerintah teh kagak Belanda pemerintah si dalam-dalam ieu teh aya nu gabung jeung masyarakat aya nu ambil jalan tengah henteu ini ka Belanda mah aya euna mah pan pemerintah kabeh tak cekolot baheula lagi cenah geus ngomong kitu cenah sepuh nu ngalaman zaman perang bapakna baheula bilu perang tah sepuh nu ieu teh bapakna teh nyarita kitu cenah ka eta ka anjeunna teh dewek mah cenah ayeuna perang cenah jeung Belanda bule cenah teu berat-berat saberat cara maneh engke cenah perang jeung Belanda hideung maneh ke jeung Belanda hideung cenah Bandungan cenah ripuh cenah panda baheula lagi Belanda teh empangna dilalawan kapan eta mepetkeun ekonomi rakyat amrukkeun ekonomi rakyat mepetkeun batas-batas tanah gitu ngarendahkeun tokoh-tokoh ari mepetkeun pasantren mah saentos perlawanan ti masyarakat ternyata kadeteksi sadayana berawal ti pasantren perlawanan ka Belanda nya mepetkeun pasantren nek mepetkeun pasantren teh nyieun heula Kementerian Agama Belanda teh nyieun Kementerian Agama tugasna mengawasi pesantren-pesantren 1816 awal Kementerian Agama teh 1816 1823 aya undang-undang izin pasantren jadi pasantren kudu aya izin pasantren teh 1929 undang-undang muncul keluar baru persyaratan izin jadi 16 terbentuk Kementerian Agama 23 perundang-undangan izin pesantren setiap pesantren harus memiliki izin di negara 29 persyaratan izin genep syarat lamun teu cumpon moal menang izin jadi nek nyeun pasantren kudu izin heula tapi syaratna genep teu meunang ngaji tafsir teu meunang ngaji hadis teu meunang ngaji tauhid tasawuf tarekat teu meunang aya pelajaran akhlak pasantren teh teu meunang aya pelajaran sejarah tafsir tauhid hadis tasawuf adab akhlak sejarah teu meunang nya teu naon pendidikan etaan mah tulangan jero tulangan ta eta teh mun pasantren masih ngajarkeun eta teh teu meunang izin aya ancaman tahun 32 muncul undang-undang pembubaran pesantren anu teu gaduh izin ayeuna teu apa pasantren kudu dikopit nu ngawarung teu ngawarung nya kalau teu ngawarung moal meunang izin gitu kan sejarah sok terulang hanya nama dan orang yang berbeda
Baheula pernah pembuaran pesantren. Pan mimiti ditekan mah sakola, pasaten teu pati. Sakola kan teu meunang. Sing mau pesantren ayeuna mah keur runcingna ka pesantren mah ayeuna mah. Anu terbaru. Baheula mah meureun dibubarkeun alasan teh tidak punya izin dan tidak memenuhi kriteria. Ayeuna bisa jadi tidak memenuhi kriteria ngan baheula mah ulah ngaji tauhid, ayeuna meureun can di covid gitu. Can divaksin sukan kumaha. Teu apa. Atau dibahas dibubarkan pesantren dengan alasan pesantren berbahaya bagi kehidupan manusia karena pesantren terpapar covid. Alasan bisa wae. Dirapit aja ngarate wah parositif kabeh. Wah bahaya ieu mah pasti kumaha geus nyebar cenah mah kosongkeun. Nganti baheula sampai ka awal ge gejolak perang ku Allah dinamal teh sanes ngariripuh Allah mah teu butuh naon keur nemongkeun saha nu jujur dina syariat Islam di antara anggota saha nu istiqomah dina ajaran Islam di antara anggota can perang macan kanyahuan perang mah kanyahuan mana nu leket dirinya ketika kanyahuan nu leket nu berbahayana da balik sanes rasulna unaina urang mundur ya ti para alim ulama terjadi gejolak perang mundur urang teh da lain ulama nu berbahaya mah Gusti Allah na ieu Gusti Allah paningali treng seruan jihad ti imam besar orang mau miluan misalkan dasar imam besar nu bahayana Gusti Allah ini samian alima sing pecenghul pesantren-pesantren nu dibubarkeun kadang-kadang bisa jadi resolusi jihad bisa keluar. Ketika ulama kompak resolusi jihad urang teh henteu siap eta power mah eta kudu siap terus siaga nomor hiji nama da hate bangsa pelatan senjata mah nomor sekian nomor sing loba senjata ge ali mung hate nomor hiji nama orang Fatihahnya A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nalag klak nalag nalagnya tahan nalag tahan dorongnya suara cara itu dibalamkeun didorong suarana mim pan balam tadi balamkeun nu dibalamkeun anu paragi naleg pan ketika naleg teh balam teh plek ketika naleg teh nya balamkeun eta dorongnya suarana karasana urang seperti keur neleg neleg heula akurkeun jeung rasa neleg nu karasakan leg cenah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Ini kerasa jika nolakna Rabbil tak gitu. Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ain. Nar. Ain. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi bayangkan ya orang teh kenalan gitunya. Ta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Si. Jadi dua. Pagawean anaknya dua. Tungtung letah. Jeung puhu letah. Ya. Tungtungna dikana huntukeun. Puhuna kana kok. Jadi letahna dua gerakna. Anu tungtung maju ka hareup kana huntu. Anu jero naik ka luhur kau. Tuh. Lamun teu naik mah tuh beda. Si. Jadi nu gawena dua letahna. Nu hareup jeung nu jero. Nu hareup kana huntu, nu jero ka luhur. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya. Tah sarua tok ge dua pagaweanana carason. Nu tungtung kana puhu huntu, anu tukang ka luhur kana tempat kok. Po ketok teu kitu. Po anu tukang panai ka luhur. Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
dua kan aina bisa dua anta orla anta orlaihim siratal ladzina an'amta alaihim kagok pan mimitina mah gitu kadang ngayakeun awak kayak mah moal nya armta gitu biasakeun kayak mah ku sering walil maghdubi alaihim walam Rabbighfir li amin Rabbighfir li amin hiji we amin